Teh ngising. Santri opatan, kiai saurang keur ngariung nyeri beuteung. Bebeja ka kiaina, bah kami mah nyeri beuteung hayang miceun. Us engke ulah masing-masing ngisingna. Urang mah ngaji tutur berjamaah, salat tutur berjamaah, modol ge urang mah berjamaah bae. Di mana bang? Engke pan balikeun ka bale aya cukang. Ke dina cukang urang ngising bareng. Abah di tengah dari duaan digigir-digigir opatan. Balik pas dina cukang kiaina di tengah, santrina duaan-duaan di belah kenca jeung katuhu. Mulai 1 2 3 plang plung plang plung blem. Pan santri gemul mataina gede doang goong nyawarana ragag ka handap. Plang plung plang plung blem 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 blem. Ngan santri nu opatan ting raringeuh sora tai kiai mah teu kadenge. Dak pana bah bah nan abah mah teu miceun nya. Cik saat tadi aing ngaburusut-burusut cik kiai na teh. Pan teu kadenge itulah hebatna kiai ku saking ikhlasna taina ge teu kadenge. Orang kiai mah kurang luhur nyingsatkeun sampingna. Jadi eta si tai kagano. Teu ragag ka handap.